Raja Warajan yang singgah singgih kandap perbandara Purwa Harto Sepun Keraton Harto Sepun Iwitan ningkang diang huji jari cinari tempotan menten malih kejap itu selamat ing pagelaran Keraton Aleka Dirje Buatan menten malih kejap itu selamat ing pagelaran Keraton Aleka Dirje Inggih Bibisi Prabu Rahwana Pengawakan Jangkung gede bewa sebros pasamun lirbang barongan Upamangan dika Sentak sengor Watak wantos Raja Sakti Mandraguna Kagungan Aji Pancasona lan rawaron Tapi kasoharna Irah wana dasamukate Raja Biadab Raja Tega Raja Murga Mangga Urang pedan madala Prabu Rahwana dasamuka Dina gentingan ibu Bendra Alade Alaka adalah iya Aes Tumpet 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 Aes Sewakan pusana maneka warna Pusana maneka warna Maneka warna Serba kapus pitang udian yang iyang pacra yang saru warukma Ia saru Rengkeng manik narawata lawa Musik
Nalendra Prapurah Uwana Dasabuka Kacarios Dinadangat ayananya tanah menuju Gandrung ke Dewi Sinta Alusanya tanah kakasih atrapi istrinya batara nama Unir hangan di kapal pemadaling lisan menggari gerbu Pingah-pingah abar watas sudah pingah ke giri-giri Rehna aina ye kaula Naon jadi kahayang kaula Sakedeng dai bakal kalaksanakan Eetang ngawin Dewi Sinta Kusabab ayana Dewi Sinta kus ayatnya pengawasan ke kaula Tapi selain ti eta Gening dina kenget ayana oge ye kaula Kengarapan hijika susah hijika bingung anu taya sudana Naon nukur lakukan ku kaula ayo dan ini Yen kumaha iya kaula yang cara sangka Iya kaula bisa menang hulu sirama yang silak semana Bikin mas kawin kaula ngawin di Dewi Sinta Nunggelis kawanti-wanti Endah kabina-bina ka impen siang kalawan wengi Yeah Kumaha As Kekala pendana Papati kaula anu satia Dimana adik ka ayana Walah paduka gusti Aisah dirinya Iya kaulah paduka Dolor Apal meren si Aldebaran Dewek maluwi gagah di si Eta Yo dewek keluar Ngiring ngalangkung agan Sadayana Alah Ngiring ngalangkung agan Sadayu sadari sadaya Kapan kerpira lagu eta teh dewek mah bisa na versi Sunda dengan dicoba deui sok dicoba deui hanya sia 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 beuleut sia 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 beuleut sia hanya sia Gus, mual bener. dari jalan mah kaligane kaliga tak gara ratel ngan teu gatel tamanan mah. Da sok pohonya ikitu oge eta atensi anu bieu teu kabacakeun ku sabab ari jalan mah gaduh poho hilap bin naon? Lupa tah kitu Alah geus tong kalilaan sia Geus percantan ka mamah hayat mah nya ti tadi oge Gandeng mual kapireng ka payun mah. Eti tadi oge kapan mama catam jeung mimi entin teh mani embrat-embrotnya mani boral ngan ukur dewek mah bisa ngucapkeun hatur nuhun nusa ageung-ageungna parantos mercantenkeun ieu hiburanna ti seni buruk mekar jaya muda atana PM lain EM sia MJM goblok kabina-bina tuh isya teh ngece tah aya Bapak Haji Muhammad Atim jeung bos muda nae bising bubar eta MJM official sia. Tong ditalapungan deuleuh aya ongko dijungjung sia.
Tah kukituna dewek mah moal loba catur nu penting mah seueur ar. Artos tah eta batur dewek di aku dulur yakin ku dewek komo dugi kana kadalang mah nyamper di aku dulur pisan ku dewek. Eda www.ngarep.com eta kodena golotrak beli 50.000 make jeung teh di amplopannya. Heeh kitu tah Kang Udin oge hoyongna. Alah geus dulur sing nilaun idunungan dewek. Sampurasun paduka rampes peti ka kaula kalepedan. Kajabi ti sembah pangabaktos ieu kasanggakeun teh. Hah? Wala ieu dalang atuh kaanjogan mah mah hajat ka bina-bina teuing. Heuh dibatur mah dibatur darang teh kala tara kaanjogan ye. Atuh sugan di benda mah percantan ka mama cata mah anjog ka pengker da dalang di buruk mah di pengker. Wala ilaha illallah Muhammad Rasulullah teu kabagian. Alah aing mah euy moal dianggeuskeun siapa ngadalangna euy. Alah bae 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 rejeki mah moal ka mana asalnya hong teh urang balik Solodor amplopna 100.000 nya. Alhamdulillah bari jeung teu acan. Alah atuh kumaha cenah ayeuna teh urang teh kalah ka tutumpuran kalah ka ancur-ancuran. Dikawit tuang rai hop si aik ngomong dewek goblok eh. Dewi Sarpakinaka oge ka sepuh pati prahasta oge la ilaha illallah Muhammad Rasulullah alhamdulillah hatur nuhun rejeki sakieu oge sia eh. Nyatana kabeh gugur di medan tempur perlaya di medan perang atuh ku saayeuna 1000 hapunten 1000 hapunten alah. Alhamdulillah mamah hajat sanaos receh oge rezeki hatur nuhun sing seueur rezekina nya. Alhamdulillah dikakaraan demi Allah. Alah. Deui deui deui. Oh henteu geus. Geus sia euy moal angeus angeus rek kadalang euy. Hop hop geus angeus. Kumaha paduka? Upami urang masrahkeun eta Dewi Sinta kanu kagungan Sri Rama. Paehan sia ku kaula. Kaula rah wadada samuka moal mun rumanya rapi ke merjuangkeun ieu kakak hayang kaula. Wala. Dulur, ieu dunungan dewek mani ambek ari ambek teh euyeur, ear sadesa benda mah eta mah hajat oge mani kageteun nepi ka anjog ka dalang bari jeung receh oge alhamdulillah. Heeh. Atuh kukituna mah bilih paduka kekeh peuteukeuh kana eta kahoyong mangga urang bahas mangga urang lajengkeun di sana sawaktos. Pra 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 pra. Dulur itu saha nu gemblang nu bahedol anu bohai nu gemoy war tiem war kedokan cungur pesek kadiukan lauk odong lauk teri rada sombong si Abu Dhabi. Gaya kaya wong bule rambut ake warnane disangka bule beneran padahal dadak semiran. Thank you.
batur pada ngejepres disangka warti yang edan ngomongnya sadalan-dalan nganggone bahasa Thailand warti yang war kedokan cungur pesek kadiukan lauk odong lauk teri rada sombong sing Abu Dhabi. Oh yeah. Aduh. Alah, hari mana kalaka aduh-aduhan. Itu tempat lain yang mana yang arti nyawa. Hei. Sakia gelisna. Bener, ay gelisna. Sakia semokna. Semoknya, bener. Sakia gemoyna. Bener, gemoynya. Sakia bohayna. Tah, etak palabahdinya, oi. Naon. Nah, boro-boro hayang wingga mana, oi. Si goblok. Eta nggak goblok-goblok doraka sih kayaknya. Artis. Nyai artis. Itu tempat yang artis, yang artis. Nyai artis nak. Oh artis di mana? Ya Allah artis dari daerah. Nya maksud uing teh daerah mana gitu oi? Daerah kewanitaan. Nah bener bae. Aduh. Alah uing oge jeung mimi uing bijina tina eta oi. Hei, maksudnya apa? Nyajak mana cina di daerah kewanitaan? Bukan daerah kewanitaan yang itu, bukan. Ay, gitu nu mana, aduh. Daerah kewanitaan ibu kota Jakarta. Aduh. Hari artis mah ngomong na oge mani ayah cengkokannya, ay. Ah. Jakarta. Alah, pantes na oge artis di Jakarta kan dia kan benda merenek mobil na mobil Mercy merenyenenya. Lain. Naik mobil Innova? Lain. Naik mobil Fortuner? Bukan. Pajero meureunnya? Bukan. Senia? Bukan. Atuh nya naik mobil naon atuh? Naik mobil dam truk. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawas keusik bae maneh di mana naik mobil dam truk. Iya, saya itu dari Pabuaran Wetan ke sini itu naik mobil dam truk. Bari ribet dengan nu gratisannya. Iya. Jika si dada hayang nu gratisan bae nya euy. Alah neng. Nun. Di tadi mang ieu nya saya nang neng saja. Yes. Kita pengen kenulan dulu neng ah. Kenalan. Bener eta kenalan euy. Ari geus kolot ngomong teh pabeulit bae nya euy. Nah, mah julukan adanya? Oh, ada julukannya? Ada dong. Hebat euy. Siapakah nama julukanmu neng? Perkenalkan nama julukan saya adalah. Adalah. Wastem. Wastem. Di benda oge aya neng nunamina wastem neng. Di desa benda aya nunamina wastem. Aya nunamina wastem neng. Ngacung nunamina wastem. Ai kadik cowok anu ngacung. Lah. Lalaki anu ngacung. Eta malain wastem eta mah wastem. Teras. Alah. Eta teh namanya julukan. Wastem bukan sembarang wastem. Ari gitu? Aya singkatanna. Oh, aya singkatanna? Yes. Sebat euy. Wastem? Heeh, naon singkatan dina naon ini? Wastem. Nya bener. Geus lawas teh dihantem. Cocok pisan. Aduh. Jiga Cianti geus lina teh dihantem euy. Rutin nu. Alah rutin eta mah. Eta teh namanya julukan, Neng? Atariya katariya katarikau. Aduh. Atariya katariya katarikau. Alah. Ya Allah Gusti. Mingkem. Kebuyunan pada mereka. Eta was teman yang ngenahan pisan. Mingkem. Orang bisa mingkem ya. Eta teh nami julukan, Neng? Nami julukan. Hari nami aslina saha euy, Neng? Perkenalkan nama asli saya adalah. Adalah Dibai. Andin. Anu sok aya di sinetron? Aya dina sinetron. Tuh percaya. Saya itu habis melahirkan dong. Bener. Makanya perutnya tuh melebar kemana-mana ke samping ke atas ke bawah. Di sesarnya nengnya. Teriak kau. Enggak. Teriak-teriakan baik. Ayah. Nun. Saya ini Andin dong. Tuh percaya. Kita percaya baik. Urang benda arapaleun karena sinetron Andin teh si Andin mendentuk ieun teh. Kalau begitu saya akan bertanya kepada warga benda. Betul. Benda? Benda. Iya betul. Penonton. Oi. Kurang semangat, kurang meriah, kurang
Kurang kompaknya neng kurang kompak. Sakali doi. Sakali doi. Penonton. Penonton. Saya cantik enggak? Jelek. Oh iya, ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Gusti. Aduh. Gorengana ngomong barterena beak euy. Aing teh jitu ngomong teh kadenge. Aja geger. Alah ulah geger euy, maklum aing geus koplot, aing geus koplot. Geus koplot mah kieu we. Geus koplok mereu. Heeh, geus koplok. Wes. Alah, ampun ada. Aya Bapak Haji sampe ngelai. Aduh, Gusti. Bapak Haji kalau Bapak Haji kalau ngelai itu keluarnya tuh mutiara. Bener. Air mata duyungnya. Tariak. Teriak-teriakan baik mana. Ah, aja nih ini. Neng. Nun. Waktu geus sore bisi kaburu, kitunya nya. Iya. Eta tadi tiba palin Mas aya pengumuman cenah umumkeun ka mana? Kita dua lagu dong. Hayu dua lagu naon? Kita dua lagu, lagu anak-anak. Heeh, sok naon cing? Lagunya tuh judulnya tuh anak-anak dong. Heeh, sok kumaha nu kumaha kudu kumaha judulna? Lagu anak-anak. Nya sok. Sok kajeun. Kok disit ya? Mikir heula. Ya Allah Gusti, aduh. Satu-satu, ibu buka baju. Ya bener. Dua-dua, bapak buka celana. Tiga-tiga, masuk kamar semua. Satu-dua-tiga, Wow. Alah, itu bener, Yuma, itu bener. Ya Allah Gusti, enak ya. Kita nu nonton tengahnya budak letik. Maknya satu-satu. Ibu buka baju, dua-dua, bapak buka celana, tiga-tiga, masuk kamar kabe. Satu, dua, tiga, ibu jajaranan. Oh jajaranan. Kuda-kudaan. Kuda-kudaan ya Allah. Eta kayak budak letih, gue ngomong gitu. Hayang deh. Enggak, bisa diturutan kumbar udah. Ayo nama tadi gitu kan kita urutan ada di HP. Aduh. Tariak kau. Enggak, aduh tariak baik. Alah. Ayo pengumuman ya. Pengumuman di Bapak Linman jalan lagi ini. Pengumuman. Ya mungkin disiarkan. Pengumuman. Ya pengumuman disiarkan. Barang siapa yang kehilangan cangcut? Nah, iya. Sayalah pelakunya. Alah, maling teriak maling. Alah, baingan cangcut uing lengit bae jadi kumane di colongan euy. Ukuran naon nyane? Alah. Ukuran naon cangcutna? Cangcut ya ukuran XL nu uing mah euy. Dong. Dong nak. Nya. Kuburan ayo, kuburan. Lain kuburan, hiburan. Ayo hiburan. Laguna anu ngareneuhan. Ngareneuhan. Tah eta maksudna. Eta si ibu nu ngagandung leungeun mani calangap bae. Kada sing laleur asup bu. Hayang ilah. Menang seuri tapi ulah kali geus tinggal dihuntu bu. Menang seuri mah. Mingkem seuri naon. Iya naon gigi nagaring. Kasupan laleur. Gigi nagaring. Garing. Huntuna garing. Pepsodena mahal euy. Bapak Hajat, Ibu Hajat punya lagu apa sayangku cintaku dan rindu? Aduh ngarayu mana teh. Jangan lupa saya di kalungan buat singer-singer. Mana yang di kalungan? Hayang dong. Kalungan celurit teh. Atau kalungan duit. Uing ge hayang euy. Jangan diamplop ya dong. Kada bu jahat. Bapak Hajat ulah diamplopan. Ulah diamplop. Uing masuk curiga. Masuk curiga lagunya apa Bapak Hajat? Pak, lagunya apa Pak? Ya wis. Guys, kumaha maneh we euy. Gusti, kadieu Gusti urang hiburan nih Gusti.
pesangan dan orang kali surta orang taikan. Ait ayah naun kalah benana. Orang hiburan ku sih kan dia gusti. Ayah. Bapak Hajat lagunya apa? Lagunya naon gitu. Naon lagunya. Oh, oh. Ay, lagunya apa mah dengar dia. Ah. Bulet mau bulet? Bulet. Anu kawas beton. Mau, Bapak Hajat punya lagu. Ibu, Ibu Hajat lagunya apa? Terakhiran lagunya apa? Sekalian. Mang, lagunya apa Mang? Mang, Mamang Kasahan. Emang oh benci, oh oke. Okay. Oh, benci tapi rindu. Anti nembangkan lagu deh benci. Bu, iya. Ibu kadu lagu naon, nulai seri bae bu. Ayo nak, ayo nak. Benci. Benci tapi rindu. Thank you.
Wulah hatur nuhun eh kangge kula wargina Mama Hajat. Alhamdulillah. Keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajat menimbrat mbrot. Dah cuk dewek oge naon pasti boral, pasti mbrat mbrot aranjeun. Semoga panjang umur sehat selalu, rezekinya bertambah ya, Dok. Amin ya rabbal alamin. Heeh, dak kitu-kitu keneh. Giliran-giliran. Mangga wilujeng istirahat eh. Walah paduka as kepetik kaula kakala pendana kumaha lampahan ieu akaula ayeuna geura urang ngayakeun peperangan geura eta kareta kancana ku sinan ku hideup keheulaanan paduka Prabu ayeuna teh urang teh kenging papancen ti Mama Catam oge mimi intin sakulawargi pipi warang micen ngalungkeun sagala karaman anu aya di bumina kumaha paduka as lamun kitu hade ayeuna kene urang laksanakeun papancen eta mangga-mangga paduka urang laksanakeun assalamualaikum sampurasun Mama Cata mimi intin sakulawargi ieu kaula bari milarian sagala karaman anu wujud bantal eusi kapuk. Ngalungkeun ieu papata tapi lain samata-mata kaula mecen ngalungkeun ieu papata minangka tolor kitu sagala karamah khususna nu aya di kulawargina Mama Canta mimi entin jas jadi sakulawargi aduh pamungki saparantos di sagala karamah dipecen dialungkeun ku kaula kangge kulawargina Mama Canta mimi entin sakulawargi sigengi barokah di Gusti kayangan teu hilap ieu kangge barangkali cep adek Khairil Bahrudin saparantos dewasa geusin barangkali anu soleh anu tiasa babaktos kaipurna Ramadan atuh di robal alamin paduka mangga urang ucap kudu ucap bari paus satu bahasa si kentar kalawan kantin ari kentar kentar kagawaning angin ari kentir kentir kagawaning bayu digentos sakarewan diken kasalamatan urang sadaya utamina Mama Catam sakulawargi heje doa tema singlar-singlar babur cina tama kali jaya kairupan-kairupan kage urang sadaya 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 pengdus lampahipun ieu pradanda kacarias di Gunung Suela di tutugan Gunung Suela ngacacar kemah-kemah anu sanyatana pasanggrahan Batara Masa Prakaja margi wingina parantos gempungan anu disuarakeun teh ngeunaan dina dinten ieu bakal aya serangan ti nagara Alengka Tirja nu dipimpin kurah Wana Dasamuka katut balat tamtaman kitu keayaanan lapenda sampurasun rapes sas hihihi anger si eta sok api-api sok pura-pura si eta kapan
tadi berang orang sempat panggih tadi dia, di Cidahu dibelokan, sampai meh orang kadatar. Ulang ajar sih, tong loba catur, di mana durungan sia, sirah walanda sembukarek di peprek cacang walang-walang kukau. Hihihi, goblong, tibalik atuh, ayah oge sia. Di mana dunungan sia si Rama jeung si Laksmana rek dipuncit kudek pikeun mas kawin dunungan dewek ngawin Dewi Sinta. Ulang ajar Tupati Cuaraga kaula bakal merangan segala kagara murka si Rahwalanda Sabuka. Jadi moal mikeun sia teh. Moal Tupati Cuaraga ieu. Lamun kitu siawani kitu ka dewek. Orang wanit tidak apa kuela dan kulala. Hayo, orang dah lewat juga. Maju, namun kita siap goblok. Alah, cok. Tapi ke mana siap ilmu nak goblok. Orang aduh cacatin siap. Ha, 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 ha. Alah, ha, ha, ha. Kesabar rahasia. Awas tungguan pembalasan dari ku goblok. Ya, rasakan sih. Ya, ha, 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 ha. Tersabaraha, hello. Dewek menang dalam gusti. Ha, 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 ha. Wah, lupet kembali aja. Ya. Ha, alah, ha, ha. Wah, putar aja. Ya. Ha, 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 alah. Saya cari aman saja, hei. Kabur. Ampun, paduka pada apa? Nuhunkan wedi, nuhunkan diidinan. Bikin kaulah mekprek, hulah sirah walanda samuka. Kehilanan Hanoman, sirah walanda samuka kan. Kukaulah nukudu ngelompuh kenana. Bingkel-bingkel Hanoman, kan. Kukakang Rama nukudu ngelompuh kena. Nyatana sirah walanda samuka. Bangga-bangga kau lalu tepidu nama. Rahwana. As Rama. Bangsat, iya kakak kaulah maju asli. Bungan Andika, gesebehnya segala angkara murkat di mana-mana. Maka jeng wanik nyulik pun bojo Dewi Sinta ayana, kaulah nu bakal ngalumpuhkan Andika. As maju bangsat. Rasakan rahwana. Naon itu anu nyuruhmu? Jalan! Ampun, nah di mana ya kaulah, di mana dulur kaulah, anak kaulah, gening kau, awah nubaturan, tingali itu gening luhur asa ngadeketan handap, wetan asa ngadeketan kulon kidul, asa ngadeketan kaler ampun, ampun. Wah, paduka, motong diberi ampun manusia model gitu. Wah, enak-enak udah pek-pek ke hulurai. Hanoman. Urang kabeh manusia pasti ngabogaan salah. Jadi eueuh salahna lamun urang salih hampura. Tos kakoncara. Irah wanada samuka teh ngabogaan aci pancasona jeung rawa rontek. Atuh jang gelek irah wanada samuka. Hudang deui jagjag sabi harabi hari deui. Wah, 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 wah
Ayah kekaulah hirup kena maju adiga. Wah, paduka. Cuk dewek ogen daun. Sirah wala dasa muka gusti patus diberi ampun. Ayah nak kena wayah lah. Nuhun ke diwidian. Nuhun ke diidina bikin kau lamek prek buhuna sirah wala dasa muka. Manggah kanoman sing hati-hati. Wah, rahwala. As anoman. Maju asli bangsat. Wah, berang uwe sejai. As. Wah, lupat kemana silai rahwan. As. Semua jenis sering abang satu sempurna. Pinal stiker sayang wede, mapak bayang wis ora kena. Ampun, ampun, geus teu kuat, teu kuat, teu kuat nandang lalara. Bang Benet Ibaro Sari tutup lawang si Gota. Wadarah wala. Tawang! Hadirin tercinta yang berbahagia. Usia sudah kesempatan hari yang kami gelar bareng MJM The Best dan Roman Satu Hati. Kami mewakili kerabat kerja petugas bareng MJM. Mengucapkan terima kasih banyak atas segala kebersamaan. Mohon maaf atas segala kekurangan yang kami miliki. Akhirnya kalau tidak hidau fikmul hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.